Bismillahirrahmanirrahim. Wa yalzamu sarang misti hukawali naon hiflu malihi ngaraksa hartana sobi was was timauhu sarang nyupri ngagadeanana itu mal kodra nafakoti kana saukuran nafakoh wa zakati jeng zakat wal mu'ni jeng pirang-pirang ongkos atau biaya in amkana lamun mah ngongangkeun ngamungkinkeun istima hukaitu wali walahu jeung eta tetep meunang ka wali asaparu ari leumpang bihi kalawan mawa hartana sobi bitorikin dina jalan aminin anu aman dimaksidin kana tempat tujuan aminin anu aman baron di darat la baron henteu meunang di lautan. Wasiro uakorin jeng ari meli napakarangan yakfi anu nyukupkeun hi kasih sobi naon gilatuhu penghasilanana itu akor aula eta leuwih utama minati jaroti tinimang dagang. Wala yabingu jeng teu meunang ngajual itu si wali akorohu kana pakaranganana itu sobi ilali hajatin kajaba karena ayana hajat ayana perlu. Au gibtotin atawa karena ayana harapan zohirotin harapan untungnya zohirotin anu zohir. Wabta sarang parantus matwakun sahabaduhum sepalihna para ulama bianna lil waliyi asulha bianna lil waliyi kanayen seesuna eta tetep menangka wali te asulha arisulu damai ala ba'di dayanin kana sawarehna hutang ala ba'di dainil mauliji kana sawarehna hutang anu diwalianana iza ta'ayana dimana-mana narima tangtu naon dalika itu sulhu na torikon kana jalan litah si litah li si dalika pike nyalametkan litah si li dalikal ba'di pike nyalametkan ana itu sawarehna hutang kama sapertikeun perkara analahu anu saeta tetep saestuna meunang kawali bal yalzamu balik tamisti hukawali naon daf'u ba'di malihi masrahkeun saware hartana itu sobi li salamati bakihi karena pikeun karena rek pikeun pikeun nyalametkeun sasesana itu harta intaha paragat itu afta ba'duhum. Walahu sareng eta meunang kawali bai umalihi ari ngajual hartana sobi nasiatan barina dianjukeun lima slahatin karena aya kamaslahatan atawa pikeun kamaslahatan wa alaihi sareng eta mesti kaitu wali teh irtihanun ari narima gade bisamni kalawan harga rohnan kalawan gade wafian anu sampurna ilam yakun lamun mahente bukti saha almustari anu melikna teh musiron eta anu benghar wali-waliin sareng eta menang kawali ikro dumali mahjurin ari ngahutang kenana harta jalma anu di hajru anu disengkernya lidororotin karena ayana kamadaratan wali kodin sareng eta menang kakodi dalika ari itu ikro dumalin mutlakon barina mutlak bisar tikau nil muktaridi kalawan syarat bukti nasi muktarid nateh malian eta anu loba hartana aminan tur anu dipercaya wala wilayata li umin wala wilayata jeng henteu aya wilayah atawa hak wali eta tetep li umin kaindung alal asohi netepan kana kaul asoh waman jeng jalma adla anu nyubangsa ieu man anu dibangsakeun itu man biha ka itu indung wala jeung teu aya wilayah li asobatin eta tetep pikeun asobahna naha bener itu teu aya wilayah tapi lahum eta meunang ka itu asobah naon alin paku atawa dijian mubtada muahor alinfaku ari nganapakahkeun min mali tipli tina harta budak leutik pita dibihi dina ngadidikna itu tiplu wa ta'limihi jeung dina
ngawurukna atau melajarna itu ti pulianahu karena saya sunah itu itipak teh infak teh kualilun eta anu saeutik pasumiha maka dihampura naon bihi kalawan itu infak inda fakdil waliyi dina nalika henteu ayana wali al khosi anu tangtu.